Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi. Bismillahi. Kalawan nyebat jenengan Allah. Kalawan nyebat jenengan Allah. Ar-Rahmani. Ar-Rahmani. Sifat Allah anu maparina nikmat ageng di dunia. Sifat Ar-Rahimi. Sifat Allah anu maparina nikmat alit di akhirat. Sifat Allah anu maparina nikmat alit di akhirat. Al-Kalamu. Al-Kalamu. Aringaran kalam. Aringaran kalam. Huwa eta aringaran kalam. Alabdunya eta ucapan. Alabdunya eta ucapan. Al-Murokabu anu disusun. Al-Murokabu anu disusun. Al-Mufidu tur anu mere paedah. Al-Mufidu anu mere paedah. Bilwadiku bahasa Arab. Bilwadiku bahasa Arab. Wa'aksamuhu. Yang ariba bagian kalam. Yang ariba bagian kalam. Salah satu neta ayatilu. Salah satu neta ayatilu. Ismun hiji kalimah isim. Ismun hiji kalimah isim. Tapi lun yang kedua kalimah fi'il. Tapi lun yang kedua kalimah fi'il. Wahat pun yang tilu kalimah harap. Wahat pun yang tilu kalimah harap. Ja'a anu datang eta harap. Ja'a anu datang eta harap. Di makna anu ngabogaan makna. Di makna anu ngabogaan makna. Kal ismu. Kal ismu. Mangkari kalimah isim. Mangkari kalimah isim. Yurapu. Yurapu. Eta bisa dikanyahokeun. Eta bisa dikanyahokeun. Bilhop di kujer tungtung. Bilhop di kujer tungtung. Watanwini jeung kutanwin. Watanwini jeung kutanwin. Waduhulil alipi walami jeung kasupan alip lam. Waduhulil alipi walami jeung kasupan alip lam. Wa huruful hofdi jeung kasupan huruf hopad. Wa huruful hofdi jeung kasupan huruf hopad. Wahia. Wahia. Ari huruf hopad. Ari huruf hopad. Min. Min. Eta min. Eta min. Wa ila jeung ila. Wa ila jeung ila. Wa an jeung an. Wa an jeung an. Wa ala jeung ala. Wa ala jeung ala. Wa pi jeung pi. Wa pi jeung pi. Wa ruba jeung ruba. Wa ruba jeung ruba. Wa ba u jeung ba. Wa ba u jeung ba. Wa ta u jeung ta. Wa ta u jeung ta. Wa kap u jeung kap. Wa ta u jeung ba. Wa lam u jeung lam. Wa lam u jeung lam. Wa huruful qasami. Wa huruful qasami. Jeung pirang-pirang huruf sumpah. Jeung pirang-pirang huruf sumpah. Wahia. Wahia. Jeung ari huruf sumpah. Jeung ari huruf sumpah. Awau nya eta wau. Awau nya eta wau. Ba u jeung ba. Ba u jeung ba. Wa ta u jeung ta. Ari kalam naon? Ari kalam. Naon ari kalam teh? Ucapan anu disusun anu mere paedah anu bahasa Arab. Ari ci ari bagian kalam we sabariji? Tilu. Hiji. Lima isim. Dua. Lima fi'il. Tilu. Lima harap. Ari ciri isim we sabariji? Lima. Hiji ciri isim teh kumaha? JR. Dua. Tanwin. Tilu. Kasupan huruf. Opat. Kasupan huruf opat. Lima. Kasupan huruf opat.
Ayo huruf sumpah, ya sabar hiji. Lima. Tilu hiji. Dua. Wow. Dua. Ba. Tilu. Ta. Nyata seperti lapan. Wallahi taulahi bil lahir. Ayo kalimat fi'il lah ya. Opat. Ayo fi'il cirina sabar hiji. Opat. Kumaha cirina? Hiji sah sah tak asupan huruf kon 8 kon terus sah tak asupan sin dan is terus sah tak asupan saufa kaswi jeung sah tak asupan tak danis rakina jeung kalimah harap henteu pantes dicirian ku isim jeung teu pantes dicirian ku fiil tapi sabalikna eta si harap sok nyirian kana kalimah isim jeung kana kalimah fiil. Nah eta beresnya ngabahas